Urang dipasihan urang soca sareng paningalna eta nikmat. Nikmat teh? Nikmat. Eta teh cek sebagian keterangan nikmat nu agung. Eta teh urang teh kudu muji ka Gusti Allah, peda Allah masihan eta soca nikmat karasana. Lamun urang dipasihan urang cepil eta nikmat karasana peda sareng pangupingna. Kakuping sagala perkara suami. Kakuping nikmat perkara sana nu sae anu awor kakuping eta teh nikmat unggul. Urang dipasihan urang naon pangamung sareng angseunna eta nikmat. Mun kira-kira mun pangamung sareng teu angseunna bakal nikmat mah moal. Eta teh anu wajib urang teh naon muji ka Gusti Allah sabab eta teh pamasihan Gusti Allah eta teh nikmat karasana. Lamun urang dipasihan panangan sareng gerakna eta teh nikmat karasana. Kumargi sakitu urang kudu muji ka masihan eta panangan saha eta Gusti Allah. Urang dipasihan.